nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala senantiasa maparin ka urang sadaya nikmat anu seueur, nikmat anu pangageung-ageungna, nikmat iman, nikmat Islam, oge nikmat sehat walafiat, nikmat farog, nikmat sempet, oge nikmat tiasana urang dongkap ka ieu majlis sasarengan maos ratib Al-Haddad sareng maos Yasin oge shalawat. Mudah-mudahan didamal amal ibadah ku Allah Subhanahu wa taala, urang hadiahkeun pahalana kanggo ibu rama urang, kanggo guru-guru urang, kanggo dulur-dulur urang anu araya kene keberkahna aosan anu diaos ku urang tadi. Mugi-mugi dipaparin sehat walafiat, berkah salamat di dunia sareng di akhirat. Anu tos mararaot mudah-mudahan dihampura dosa sareng kasalahanana, ditampi amal ibadahna, dilegakeun, dicahkeun alam pakuburanana, kenging syafaat di Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah haji mudah-mudahan dipaparin kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala, lancar dina ngalaksanakeun ibadahna, berkah salamat dugi ka lamurna masing-masing nyandak haji anu mabrur. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Yang mugi mudah-mudahan urang sarerea dipaparin istiqomah ku Allah Subhanahu wa taala, istiqomah dina ibadah, istiqomah dina ajaran ahli sunnah wal jamaah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Adzikru salis asyar, zikir anu katilu belas dina ratib Al-Haddad adalah ya qawiyyu ya matin ikfi syarrad dhalimin. Sahibur ratib ngalabatkeun asmaul husna, sebagian daripada asmaul husna nyaeta ya qawiyyu ya matin, wahai dzat anu maha kuat, wahai dzat anu maha erat, pageuh ikfi syarrad dhalimin. Bahkan matin di detik dawam langgeng kekuatanana tuluy-tuluyan mah pegat-pegat. Ikfi reungkeun syarrad dhalimin, kagorengan jalma-jalma anu dzalim. Geus tetela di dieu mah jalma anu dzalim teh goreng. Jadi kadzaliman itu mangrupikeun hiji kagorengan. Maka sahibur ratib minta ka Allah dengan asmaul husna anu dimiliki ku Allah nyata ya qawiyyu ya matin, menta dieureunkeun dina kagorengan-kagorengan jalmi-jalmi anu. Hadirin anu mulia, kalimat ya qawiyyu ya matin sami sareng ya dzal jalali wal ikram dina munasabahna untuk isti'adah. Menta perlindungan, menta diraksa kamari ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam, wahai dzat anu maha agung maha mulia, mautkeun abdi sadaya dina agama Islam. Kita ya dzal jalali wal ikram menta na teh jang maot dina agama Islam. Aina lamun ya qawiyyu sareng ya matin, dua kalimat ieu teh munasabahna teh cocok nate, loyok nate, kanggo isti'adah. Nyata menta diraksa, menta dijaga ka Allah Subhanahu wa taala, menta dijaga ka Allah tina syarrad dhalimin. Kifayah, ikfi teh kifayah, cukupkeun eureutkeun syarrad dhalimin. Upami urang merhatikeun kalimat ikfi anu hartina kifayah,
Saibur Ratib di diri nyebatkan undur tingali ku anjen ucapan Saibur Ratib ikfi hati nate kifaya hati nate cukupkan ereken syarrat dolimin kagorengan jalma-jalma anu dolim. Doa yete berhubungan sareng sorofallahu syarral mu'din anu ke bakal dibaca selanjutnya aslahallah umurul muslimin sorofallahu syarral mu'din ikfi syarral dolimin sareng sorofallahu syarral mu'din berhubungan dua doa yete ikfi syarral dolimin doa nukahiji nukahiji nadehi sorofallahu syarral mu'din dolimin jeung mu'din. Lamun dolimin mah jalmi-jalmi anu darolim. Lamun mu'din jalmi-jalmi anu agaranggu ku pegawena. Tukang aganggu. Menta diraksa ti jalma-jalma anu dolim dieureungkeun kadoliman-kadolimanana. Lamun sorofallahu syarral mu'din bubarkeun jalma-jalma kagorengan-kagorengan anu sok nagara ranggu. Fa inna fi hataini da'wataini naf'an lidda'i. Dua doa ieu teh manfaat pikeun anu ngadoana. Manfaatna bi an yakfiyahu syarrad dzalimin. Supaya dieureungkeun tina kagorengan-kagorengan jalma anu darolim. Wa fi du'aihi dalik nafa'allahu bihi naf'un lil muslimin kullihim bi an yakfiyahum syarral mu'din wa dhalimin li anna du'aahu 'ammun. Lamun kadua sarafallahu syarral mu'din doa ieu teh manfaat pikeun seluruh kaum muslimin. Aslahallahu umurul muslimin. Mugi Allah ngamaslahatkeun perkara urusan-urusan kaum muslimin. Sarafallahu syarral mu'din. Jadi ima umum doa nanti sifatna teh jangkau muslimin. Jadi ngajarkeun oke saya kuroti ka urang sarerea. Jadi ketika urang ngadoa ulah bakhil, ulah medit, ulah mentingkeun we diri sorangan sebabnya ah doa teh senjata. Makanya senjata dipake jang sorangan wae. Pakai eta doa teh jam umum nak kaum muslimin, jangan orang terugi. Doa itu am, sifatna umum. Dua doa ya, ikfi syarrad dzalimin eureunkeun kagorengan-kagorengan jalma nu dzalim. Doa nu kadua, syarral mu'din. Kagorengan-kagorengan jalma nu agaranggu. Dua doa ieu teh berhubungan. Hiji. Hubunganana ieu manfaat pikeun ngadoa. Eta minta diraksa teh, minta dijaga. Dua. Manfaat lain pikeun yang ngadoa hukum tapi jang keseluruhan kaum muslimin supaya dieureunkeun jalmi-jalmi nu darolim teh. Diraksa dijaga tina kadoliman kadoliman batur jeung diraksa dijaga ti para pengganggu kaum muslimin di pada umumna. Dua wa aidon dan juga fa fihi naf'un lidzalimin wal mu'din bi an yusallimahum minal iqab wa alimil khizyi wan nakal lianna diyara ahli dzulmi balqa. Manfaat nu katilu doa ieu teh ngadoakeun jang laku. Jang anu sok darolim, jang anu sok kagaranggu supaya dieureunkeun. Kalimat ikfi eureunkeun. Eureunkeun supaya tong dolim wae. Sorofallah bubarkeun. Syarrul mu'di kagorengan jalma-jalma nu sok kagaranggu aing geus bubar geus mah kaganggu deui. Wa kaganggu deui. Jadi dina doa ieu teh tilu.
nu beunang teh hiji nu ngadoana, kadua kabeh kaum muslimin, katilu si tukang dolim jeung tukang ngaganggu oge kabagian di doakeun. Jadi lain yang kurang hungkul kaum muslimin kurang kadoakeun, orang bisa dako dina waktu maca dikira dia ya ge sodako urang teu karasa sodako ku doa beruntung tilu balen hayang loba sodakohna nya terserah silakan baca berbalen-balen ngan di luar hati dina ratib mah cukup tilu ulah leuwihan ulah murangan hayang leuwih entong di jero ratib di luar cukup sorangan di luar ratib. Ya kawi ya matinik fi syarul zalimin, ya kawi ya matinik fi syarul zalimin. Rek 1000 sudah enggak. Ieu na unggul bae. Ulah jeung ratib-ratibna, aya ratibna mah dina jero ratib ceuk soeh ratibna 3, 3. Ceuk soeh ratibna 4, 4. Teu meunang nambahan, teu meunang kurangan. Jadi doa ieu teh hebat. Katiluan beunang. Sehingga tehnya ikfi eureunkeun supaya mudah rolim teh eureun tina berbuat dolimna. 2. Raksa kaum muslimin, jaga kaum muslimin tina kadoliman jalma-jalma nu sok dolim. Kagorengan jalma-jalma nu sok dolim. 3. Urang sorangan ngadoana minta dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Make kalimat nanaon, make asmaul husna ya qawiyyu ya mati. Karena naon la haula wala quwata illa billah, eueuh daya eueuh upaya kecuali Allah Subhanahu wa taala anu merekna. Make kalimat ya qawiyyu ya matin teh nunjukeun kelemahan urang. Ya Allah hayang dijaga tina kagorengan jalma-jalma nu dolim, tapi abdi lemah. Minta ka Allah make ya qawiyyu ya matin, karena Allah nu maha kuat, kekuatan anak moal beak-beak, kekuatan lampu beak, kekuatan listrik beak, kekuatan corang bakal ayah beak, nah, kekuatan Spiderman gini ayah beak, nah, kekuatan Siliwangi gini beak, beak nate kupae, kekuatan Kian Santang Kian Kumari sarua, barareak we kumawat nate. Tapi kekuatan Allah moal beak-beak, karena naon moal maot-maot. Allah hayyun qayyum, Allah nu maha hidup, maha berdiri terus-terusan. Ya qawiyyu wahai zat anu maha kuat, ya matin anu maha erat, anu kekuatan teh moal beak-beak. Eureunkeun kadoliman jalma-jalma, kagorengan jalma-jalma nu sok dolim. Tos itu tuh ya Allah sok dolim wae eureunkeun. Dinasehatan geus, dibejaan geus, dicepret geus, disetrum geus, dinanaonan geus. Ngan teu deukeun bae eureun-eureun anjeun boga kakuatan jang eureunkeunana. Eureunkeun tara karunya ya Allah. Jadi jang kana dolim oge soe boratim teh ngadoa nanti ngawuruk ngajarkeun supaya urang ngadoakeun ka jalma-jalma anu dolim teh supaya dieureunkeun dina perbuatan dolimna arah jadi tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Istimewa ya, istimewa ya ajaran, istimewa ya tarekat, tarekat. Jadi kalau dolim teh terdetah di paehan supaya leret we tidak berbuat dolim. Sebab dolim we saha si eta ta kurang meminta ke Allah ya qawiyyu ya matin insyaallah ji kurang minta diraksa. Kedua kaum muslimin supaya dirangsa, katilu supaya si eta keureun tina perbuatan dolimna. Subhanallah, istimewa itu doa teh. Nah, dina doa ieu mah Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad teh ngucapkeun ahli kitab. Ya qawiyyu ya matin ahli hancurkeun dolimin jalma-jalma dolim. Henteu make hancur binasakanlah orang-orang yang suka berbuat dolim. Itu dina ieu mah dikiran dina ratibna teh. Jadi berusaha untuk tidak berbuat jahat kepada orang lain dina ratibna teh. Untuk nyieun doa anu sadis dina ratibna teh. Tapi selalu
ajarkan dina doa-doa ratibna, dikir-dikir ratibna, ajarkan supaya selalu kasih sayang. Bikanya rujukanana ka mana? Rujukanana kana doa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika beliau dilempari oleh orang-orang Thaif pada waktu Kanjeng Rasul dakwah ke orang-orang Thaif, bagi orang Thaif yang masih keneh kafir, tidak mau menerima kedatangan Rasul, tidak mau mendengar dakwahan Rasul, Rasul tadi diusir bari di Baledogan. Di Baledogan Kanjeng Rasul pikir kagetihan. Sawak-awak getihan muncul, datang malaikat, cek malaikat teh ya Rasulullah ini kumaha. Di jelma kaum Thaif geus galil adab, geus teu sopan, geus kurang ajar. Diajak kana bener mung disalametkeun, mung kurang ajar. Nah gunung geus ditumplakeun ka manehanna, top cek Rasul. Padahal geus kaayaan tersiksa. Geus kaayaan tersiksa, getih abor-aboran ka jeung Rasul di Baledogan. Cek Rasulullah naon? Kan bae da can nyarahu. Mata Baledogan ge can nyahun saha kuring. Tah dinya kakara Rasulullah doa, Allahumma hdi qaumi fa innahu la ya'lamu. Ya Allah, berikanlah petunjuk kaumku. Beri petunjuk ke orang-orang Thaif supaya tong Baledogan baik. Supaya nyahun saha kuring, kuring teh utusan anjeun nya. Fa'innahum, karena mereka layak lamun. Berikan petunjuk bejaan ya Allah. Fa'innahum layak lamun. Nah, Rasulullah oge di dieu teh ngadoa nanti gitu. Dibeda jeung doa di kitu ka 13. Maka Habib Abdullah Al-Haddad teh nyokot rujukan nanti na doa Kanjeng Nabi. Allahumma hdi qaumi, ya Allah bejaan kaum-kaum abdi. Fa'innahum layak lamun, karena mereka tidak tahu siapa saya. Karena mereka tidak tahu saya mau mengajak mereka kemana. Keberdaya Kanjeng Rasul teh kemampuan. Tak maka di dia Habib Abdullah Al-Haddad di sarua. Ya qawiyyu ya matin. Beda redaksi. Beda bentuk kalimat nahungkul. Ya qawiyyu ya matin, wahai Allah yang maha kuat, yang kekuatannya tak pernah habis. Ikfi syarlat dalimin. Berengken jalma-jalma dolim tina perbuatan dolimna. Dalamun nyaramun perbuatan dolimna itu salah, maka mereka mual berbuat dolimna. Jadi berbuat dolimna meranehan nanti karena tenyahun gitu. Dianggap nanti tenyahun. Kuhau sahibur ratim dianggap nanti tenyahun. Kunau manehanana jahat wae ke kaum muslimin. Kunau manehanana ngaganggu wae ke kaum muslimin. Karena tenyahun ngaganggu na jeung dolim nanti merupakan suatu kejahatan anu engke bakal dipertanggungjawabkeun. Bari nyaho ya Allah eta teh jahat. Bari hidayah ya Allah supaya manehanna geuleung. Hebat ieu ngadoakeun ka jalma-jalma anu geus dolim. Urang mah ngarasa sok didoliman kudu mah kitu. Nu sok dawa maratib tapi sok boga keneh dendam ka jalma nu sok ngadoliman ka urang sadar ya. Berarti orang teh can barang lain macam ratina. Berarti orang teh can warna jas ya macam ratina. Abak aing ngebongan setan mah dari mana bae ka aing. Dendam bae mah. Ih ieu tah. Ing fi syarat dolimin Nabi Abdullah Al-Haddad. Tara teu dendam malah ngadoakeun ka jalma nu sok dolim ge supaya diberi hidayah keureun dina perbuatan dolim. Sakti ieu ratib, heuda teh nyaho sugan teh moal ka dinya. Ah, di ratib teh heuh nya eta sarua. Ayeuna geus nyaho ge yeuh sok anger urang mah. Heuda eta mah saya boratib. Eta mah saya boratib mah sakeu sakitu oge urang. Nya keukeuh we urang mah, nya sabodo eta mah sia kitu mah. Ngan ieu mah bejaan we ceuk dina ratib teh kitu gini jurusanana ratib. Jurusan dana dikir di naratif buka 13 ikfi syarat dolimin hiji minta diraksa ke Allah jangan kurang tidak perbuatan dolimna batur. Dua, supaya kaum muslimin diraksa tidak kadoliman-kadoliman batur. Kaum muslimin pada umumnya orang syarat akan orang mana-mana
Tilu, supaya nu berbuat dolim eureun tina perbuatan dolim. Supaya nu sakaganggu eureun tina ngaganggu. Loba nu ngaganggu ka kaum muslimin teh ngaganggu kana dakwahna, ngaganggu kana kahirupanna, ngaganggu kana sagala rupana dengan cara-cara yang macam-macam. Diambil hakna. Jadi hak fakir miskin dicokot ku setan-setan ngaganggu tah. Jadi yang digawe, diganggu macam-macam supaya orang digawe naya. Pengaruhan itu, ia dijun konflik dan segala macam macam digawe naya. Ganggu kalau misalnya bersolat, beres petasan, nak ganggu. Jika nama orang macam ganggu, orang malam takbir tak. Tapi terjauh kita. Soknya bukan juga boleh terlalu kita ganggu atau wantunya. Tahin lagi yuk, pawai-wai pada nak ganggu pawai ini. Nak ganggu kan balik gawe, balik gawe dia kaum muslimin berada di antara nah malah mayoritas. Ganggu ku jalan di pulang belok kali itu kali yuk. Ulang tahun anak raja, jika nanti nanti kan kesamunan. Jika ulang tahun anak Purwakarta, aku kacida lebih sebulan. Jika ulang tahun itu, ya, ya. Nak ganggu, wika batu. Itu syarallahu syarral mu'din jika nasib berapa ayat tubarkan syarral mu'din kagorengan-kagorengan jalan sok terganggu terganggu karena kata teman aparat desa dipaksa PNS dipaksa PSPB dipaksa P3K dipaksa paksa ngajar-ngajar kabeh PSPB itu ya, palang merah dipaksa jaga, polisi dipaksa jaga, tentara dipaksa jaga, dipaksa jaga hari tamara ibu. Pada waktu-waktu tertentu dalam rangka ulang tahun Purwakarta demi mudah-mudahan bapak murid lurah mana itu tadi bapak murid itu, nama-nama menteri, rek merenawan, lamun wis menang kita si murid, rek di merenawan ku si murid. Apa? Surga. Si murid bukan surga sebagai itu kata undang-undang pusaraya demi mencapai rekor murid ngapalang sakti ngeganggu kaum muslimin eta teh syarral mu'din asuk kita jadi syarral dolim itu asuk dengan dolim sebab dolim dari kaum muslimin tinggal pun sholat. Jadi nanti patuh nanti. Taat patuh kasih bapak kan baik perintah Allah dibangga Allah di tahas sholat mending kan yang ngabungu kasih bapak daripada ngabungu ke Allah dur maghrib ahjongnya dur isa ahjongnya no penting perintah si bapak no perlu dibungu wajib wajib ngabungu kasih bapak ke Allah untuk itu wajib. Jadi jelamatnya diantar supaya kadinya tak pada kadang-kadang disadari ataupun tidak. Mudah-mudahan diberi hidayah tak ikhfi syarat dolimin tak beliau ini Bapak Odet Mulyadi asuh karena doa ya ikhfi syarat dolimin ya Allah supaya mana anak tempur buat dolim baik beri hidayah tak pada dia ya Allah orang tengah doakan ke mana anak jahat orang. Dengan doakan supaya menang hidayah. Ulah leluhur, bim ngomongna, anu leluhur, kalakuanana, saha. Tapi kalau leluhur ngomong gua sedang. Leluhur perbuatanana siapa? Ya, si bapak itulah yang belum dapat hidayah dari Allah. Urang mah alhamdulillah diberi hidayah ku Allah Subhanahu wa taala nya. Tu tedin ulang tahun sorangan. Ulang tahun seorang miswadi dirayakan dahayo ke ulang tahun batur hari weh. Mudah-mudahan bapak murid juga diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala supaya tidak menjadi meririweh kepada seluruh manusia di dunia ini. Ayat jeung si murid teh urang mana teh paling-paling si murid. Si murid Tisi murid, mana kertas yang itu di figuran? Sertifikat. Terus, sertifikat. Nya,
sertifikatnya teh ti simuri geus kitu-kitu na teh. Dipikuraan warna emas, aya oge warna silver, aya oge warna warni. Pinguraan. Kitu keun unggul. Jual mal payun. Hakan mana? Panjangkeun pake salimut, muriang jadi cageur. Tempel ke lahun tu, ketika jadi huntu maca ke. Tapi agam si bapak murid yang anu ngeri ribut kaum muslimin. Mudah-mudahan begitu. Asetnya parang nanti. Kenapa menyebabkan kayak gitu? Bisa baktinya huun. Mana yang nanti tinya huun. Begitu tewuh manfaat nah. Ya Allah ikfi entah. Dan mana yang nanti huun. Ya masukkan doa kanjeng Nabi Allahumma di padedi bahinnahum la bahinnahu la ya'lamu. Ya Allah paparin pitulun padedi karena tenyahun mudah-mudahan si muri maluk nabakal jadi ubar jadi huntu maluk nabakal jadi ubar muria maluk nabakal jadi payu duitun maluk nabakal jadi gilir mudah segala mau aja di naon-naon dipajangkan nunggu di foto cekret ya tinggal selfie weh urang tuh nyariin piagam Pak Muri MUI piagam MUI Allah Akbar kita mereka tidak mau urang mah alhamdulillah diberi hidayah ku Allah teu kudu urang sombong justru urang kudu bersyukur. Tapi kade ulah nepikeun ka urang ngaridoi ngaridoan karena pagawean-pagawean anu saperti kitu. Tahun-tahun ayeuna mah pagaweanna pagawean padedi, teuing taun ge pagawean pagawean sadé. Aya nu kaaritu ulah sekali-kali urang ridho. Kunaon lamun urang ridho sarwana? Rugi urang memangkatna teh. Menang si Muri itu dipoto itu naik kuda itu nyengat pepetasan itu tiba ngajadok di imah cekurang teh ridho orang yang berubah saruan apa aja mending mangkat capek-capek sekalian itu nyasar itu masa terserah tak ulah ridho orang jadi dunia ada kebahagiaan. Omong ke di akhiratna naudzubillahi min dzalik. Kunaon ridoan gitu. Ulah ridho. Urangna ulah merestui. Ulah ngarestuan, ulah ngaheueuhkeun, ulah ngaridoan karena pagawean-pagawean anu sapertos kitu. Eta teh syarrul mu'dzin. Mu'dzin bisa ngaganggu bisa eta teh. Ulah ngaridoan kana kazaliman, ulah ngaridoan kana kejahatan, kaburukan, kamaksiatan ulah urang jadi kabawa-bawa arek ieu urang ingkar. Mun urang teu bisa nanaon ingkar ku hate eta teh salah. Tong ridho tong kudu ingkar ngarah teu kabawa. Ngarah teu bisa kompet daunkeun ngarah urang disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Maka jadi ya qawi ya mati wahidat Allah yang maha kuat anu kakuatanana teh beak-beak. Ikfi urunkeun syarrul zalimin wa tilin urang ge deuih ka asup jalmi anu zalim anu sok nyieun syarro jigana urang ge termasuk jalmi-jalmi anu zalim anu sok nyieun syarro jalma zalim anu sok nyieun kagorengan anu kagorengan urang teh berhubunganna jeung diri sorangan dan orang lain.